Mohon nyawa basuh heula. Eleh si Ujang atuh kade Ujang. Kurang apa? Mohon sok geura wawasuh. Ya, apa nak kade? Kemana sih Aa nya? Duka pengantin itu ya, angkar. Gitu. Ah, hiap atuh orang tua mempeng sareng jeung ama. Ya, Mas ya. Nah, sok. Sini mau tos tidur ah. Wios anu tos obo mah. Kunaon? Alih ke nama. Di dia. Ah, ah, abi ka dieu. Si Ujang geuning. Sok Ujang ah, aja. Oh, teu kabagian. Saya kumaha titu. Berangkene titu mah. Mana? Ama iya ama naon ama? Jiga korma ama. Sanes Ujang eta mah sanes korma eta cabe gomol. Cabe eta mah namina teh cabe, cabe ieu teh ya. Cabe benot pantanya mohon da sami cabe gomol cabe benot. Sanes kukuma, sanes sanguna ge eueuh. Ampun, eta teh geuningan si Ujang teh anak teu kabagian sangu. Ama jatuh tuangnya ti bumi ge. Abi mah dek ngeureuyeih we. Ngeureuyeih, nambah deh uih Ujang. Nya, Dewi. Atung kewe heula ieu nya naon? Ha, sore jeung. Wataskeun apa ka si Neng? A ka Dedi kitu nya. Nya, boleh diwatoskeun. Nya nya. Nya, dirugikeun atuh nya. Sanes kukuma, sanes teu kabagian sanguna. Ampun, si Kade atuh, Ujang sing apik atuh, sanes kanu rada lega atuh jalan teh. Ah, aya paku ama.